Aduh. Kemana baru udah ki euy. Heh. Nih. Sebal teh kotok anjing bau eh. Gimana ya? Iya euy. Duh. Rek, naon? Pak. Biasa, Pak. Cager. Stok kudu mah lah. Si kanu sentimen we batu gahae selama jeung apa? Lurah RT sarumenangan. Stok kudu Bang, gawe gampang. Silaturahmi, aing mah silaturahmi geus kangen ayo. Oke. Udah sih. Boga hutang. Hei. Itu maksudnya kayak gampang we juga. Ayo ya. Ayo, kita. Yang sasalam ning kerang sasalam aja. Jadi suka maksa-maksa ting mah abah tuh lah. Ay, bau dia lagi ngomong tadi. Ini teh kotok. Aduh inget tadi kayak maksa we ka abah tuh kasalaman itu teh kotok. Ngomong atuh ieu teh teh kotok rek, teh kotok gitu mah gitu. Anjing suka banget.